urang sono rupina hiburan dina siang ieu. Urang dugi ka dieu heula kumbar ge parantos nyekapa. Oke sim kuring sapara kancang hatur dengan rebu nuhun ka para bapa ibu anu parantos ngiring kaul ngiring areuh-areuh acara hiburan di bumina bapa Supri sakulawargi. Sim kuring sapara kanca samentawis bade lungsur bade pamit lungsur sanes pundung pamit sades bade mulih insyaallah kewengi urang lajengkeun deui rupina sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.